Amprok jeung nangka pamajikan keur nyiram yo hayang nangka teh teh. Tuh, nu saha ye? Mak, Hei, ieu nangka nu saha, Mak? Mak. Nu mama? Mun. Ye, ieu mah rek ngadi ngagentosan atuh yos. Iya. Pamajikan keur nyiram cenah hayang seupan nangka. Hah? Iya. Sabaraha, Mak? Ieu kira-kira. 5.000 we lah. Sabaraha? 5.000. 5.000. Nya. Oh. Nah, enggeus atuh 10 tilu. Nya, Menang mangga, teu? mangga jeung itu meureun. Hah? Jeung itu. Oh, jeung mana we aja ulah jeung daunna we. Maksudna rek dikawinkeun ieu mah jeung seupan kacang jeung ieu. Nya. Diuleg teh geuning jadi lotek. Jadi Nya. lotek. Oh, baheula mah ningan. Nya, dagang mah. Menang ieu, menang dibeli. Menang. 10.000 tilu. Nya. Ah. Nah, geus ke ka imah nya duitna nya. Nya. Duitna kudu diguntingan heula. Nya. Oke. Nya. Nuhun atuh mah nya. Mangga. Ayo, jadi samper ku abi. Nya. Ayo, assalamualaikum. Waalaikumsalam.